Mapagistrenan Presiden tur Wapres pinilih nu daragang potret Presiden jeung Wapresna nu dipiguraan Marema kuno Maresan lianti di Kabupaten Cianjur nu paresan oge rea nu ngadegdeg ti saluaran Cianjur. Istrenan atau pelantikan Presiden jeung Wakil Presiden kari sababaraha poe deui. Presiden pinilih Republik Indonesia Prabowo Subianto turta Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka rencanana bakal istrenan poe Ahad tanggal 20 Oktober 2024. Mapag istrenan Presiden sajumlah ing nu dagang potret Presiden jeung Wakilna di Kelurahan Solok Pandan, Kecamatan Cianjur Kota, Marema kuno mesen boh ti Kota Cianjur boh ti saluareun Cianjur. Potret Presiden jeung Wakilna teh diparesen ku mangpirang golongan ti mimiti sakolaan, perkantoran, pausahaan, tepi ka masyarakat umum. Cik salah seorang padagang, potret Presiden anu dipiguraan teh geus rea kajual tepi ka ratusan paket dina harga 100.000 hiji paketna, ukuran standar jeung ukuran gede. Ciranjang, ada ciranjang ya, rong, banyak mah Cianjur Selatan paling ke, ada ke luar kota? Luar kota paling katanya ke Bandung Barat. Oh, Bandung Barat. Untuk Ciwidey udah, tapi pelosok-pelosoknya bukan ya. Itu udah berapa yang masuk Pak? Pesan udah berapa, banyak Bapak nerima pesan? Ya kurang lebih lah 250 set. 250 set. Kemarin itu kan saya belanjanya 500. Udah beli lagi sama itu di sini Cianjur. Udah habis lagi. Kemarin kan beli satu rim. Itu kan 500. Padagang miharap Presiden jeung Wakil Presiden pinilih bisa ngudiakeun ekonomi masyarakat utamana nu daragang potret dina figura. Lantaran samemehna usaha samodé kitu teh kawilang ti iseun. Pikeun informasi istrenan Presiden pinilih Prabowo Subianto jeung Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka bakal dilakukan di gedung MPR DPR RI tanggal 20 Oktober tahun ieu. Heri Setiawan, Bandung TV.